Ya Rabbi bil Mustafa Bani. Lain hukum akhirat, lain hukum dunia. Nah, maka jawaban Imam Ghazali, fa'lam anna la nukhassisu radda syahadati bil kabair. Maka ketahuilah wajib bahwa kami tidak menentukan nolak jadi saksi bil kabairi kudusa gede. Maka fala khilafa fi anna man yasma'ul malaiya wa yalbasu diba wa yatakhattamu bi khatamin dhahab. Maka sepakat para ulama bahwasanya jalma nu mendengarkan alat malahi wa yalbasu diba ngagunakeun atau make pakaian sutra wa yatakhattamu bi khatamin dhahab ngagunakeun cincin tina emas wa yashrabu fi awanid dhahab wal fiddah minum dina wadah-wadah gelas emas atau perak eta la tuqbalu syahadatuhu tidak diterima syahadatna walam yadhab ahadun ila anna hadhihi umur minal kabair. Nah, sedangkan tidak ada satupun para ulama yang mengatakan bahwa salah satu di antara para ulama bahwa perkara-perkara tersebut terhitung dosa gede teu aya. Jelema ngadangu alat malahi, karung ngadangu kana kaheurian, ngadengikeun kaheurian alat malahi, wayal basudi baj, ngagunakeun make pakaian sutra, waya takot ambiqota midhab, terus ngagunakeun cincin tina emas, minum tina wadah emas atau wadah perak, eta la tuqbalu syahadatu tidak diterima persaksian. Nah, sedangkan para ulama tidak ada satupun para ulama anu berpendapat bahwa ieu perkara teh termasuk dosa gede. Cuman Imam Haramain nukil di Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini daripada kebanyakan ulama Irokiyin min ashabi Syafi'i itu memutuskan bahwa mendengarkan malahi itu minal kabair daripada dosa gede. Wa qala Syafi'i, al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu anjeunna berkata ke idza syaribal hanafiyyu an-nabida haddatuhu walam arudda syahadata. Imam Syafi'i nyariskeun lamun cara aya hiji jelema nu berpegang kana mazhab Hanafi, yani salah seorang manusia anu bermadhab Hanafi minum karena nabi perasaan anggur tapi can jadi arak masih kene perasaan anggurnya atau hadatuhu maka kaula tetap bakal ngahukum kaula kaita jalma walau arudda syahadata tapi kaula moal ora kana persaksian. Sebab ulama al-Imam Abu Hanifah anjeunna nekatkeun kana halalna nabi. Meskipun di dalam mazhab Syafi'i tetap nabi itu sama dengan khamar. Karena memang diperes disejak untuk dijadikan khamar. Ngan prosesnya can jadi khamar. Can jadi khamar jadi antep bola ngan can jadi khamar. Tapi tetap diperes dijus agar supaya jadikan khamar. Nah, di nama mazhab Syafi'i haram. Di nama mazhab Syafi'i haram, tetap aya elat iskarna. Itu. Nah, dari mazhab Hanafi teu haram. Jadi mazhab Hanafi nekatkeun kana halal. Maka cik Imam Syafi'i haddatu walam arud dan syahadat. Kaula pasti bakal ngahukum, tapi kaula moal nolak kana persaksian. Faqad ja'alahu kabiratan bi ijabil haddi walam yarudda bihi asy-syahadah. Imam Syafi'i ngajadikeun bahwa surbun nabi itu dosa gede. Sababna karena Imam Syafi'i menetapkan hukuman karena minum nabi. Walam yarudda bihi syahadah, tapi al-Imam Syafi'i tidak menolak karena persaksian hiji jalma kusabab minum nabi.
Maka fatwa Imam Syafi'i, makalah Imam Syafi'i menunjukkan bahwa masalah jadi saksi itu ayat jeung henteuna adek la taduru ala shawair wal kabair. Teu berputar karena dosa leutik, teu berputar karena dosa gede. Bal kullu dunub taqdabu fil adalah. Akan tetapi setiap dosa itu bisa menodai dina sifat keadilan. Illa ma yakhlul insanu anhu ghaliban bidururati majalil adati, terkecuali perkara anu la yakhlul insanu, anu mana manusia dosa anu moal bisa lepas manusia tina dosa tersebut ghaliban garib-garibna bidururati majalil adati, karena darurat ya berjalan adat, seperti mana kal gibah ngomong batu itu hampir ada terbiasa namanya tajasus suudzon, goreng sangka, kadhib, bohong, fi ba'dil aqwal, dan sebahagian ucapan aya bohongna gitu kan. Terus ayeuna mendengar urang teu umpat mangan ngadengi umpatan batur sarua tarkul amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, teu amar ma'ruf nahi munkar, aklu subuhan kadahar barang anu subhat teu kudu halalna teu kudu haramna. Komo di zaman ayeuna mah wasabul walad atau nyarekan budak eta teh kan dosa ge sabul walad nyarekan budak, sabu nyarekan jadi budak, wal gulam abid wador buhuma jeung dikul non mukul budak jeung abid biukmil godok kalawan hukum godok marah zahidan ala hadil maslah melebihi kana had kamas lahatan itu. Wa ikramu salatin al-ulama ngamuliakeun pamarentah anu zalim, wa musadaqatil fujar atau seperti non menganggap bener kajelma anu lacut anu bejat, wa takasur an ta'limil ahli wal walad malas ngadidik anak jeung keluarga itu dosa. Jami amayah tajuna ilaihi min amrikin, karena sakabeh perlu dibutuhkeun ku keluarga na urusan agama. Fahadi itu lupun. Tapi kabeh oge dosa-dosa la yatasawwaru an yafakka syahidu an qaliha au kabiriha. Itu hampir setiap jalma menjadi saksi hampir moal bisa lepas tina dosa tersebut. Eta marek saeutik rek loba, pokoknya pasti bakal katempelan aja saeutik oge. Illa an yatasilan nas wa yatajarrad di umul akhirah, angin terkecuali lamun cara manehana ngajauhan ka manusia wa yatajarrad dari umulil akhirah jeung fokus kana urusan akhirat, wa yujahidan nafsahu mujahadah kana dirina muddatan dina beberapa waktu bihaitsu yabqa ala samtihi ma'al mukhalatati ba'da dalika, sehingga utuh tetep dina tingkah manehanana, jalur manehanana, thariqah manehanana ma'al mukhalatati ba'da dalika, meskipun terjadi mukhalato kumpul campur jeung manusia sabada mujahadah anu sampurna, itu baru bisa. Padahal teu ngomongkeun kena si batur. Itu hampir jelema teu bisa lepas tina dosa-dosa tersebut, ya terkecuali lamun cara urang uzlah ti jelema 1 tahun, rek 2 tahun, rek 3 tahun campur jeung jelema sama sekali. Teu campur teu ngahiji, teu gaul jeung jelema sama sekali atawa ngamujahadah kana dirina. Nah terus sehingga manehanana geus kuat nya, geus kuat dina thariqahna, geus kuat dina karakterna, geus kuat dina tabiatna, meskipun campur jeung manusia tetap teu kapengaruhan. Itu bisa jadi lamun cara mujahadah anu luar biasa. Wah kan eta mah cuma itu jarang sekali. Bisa salamet. Tah lamun cara dosa-dosa nu tadi eta teu mentak menolak karena persaksian hiji jalma. Henteu mentak menolak karena persaksian hiji jalma. Naon sababna? Karena henteu mentak menodai karena keadilan hiji jalma. Naon sababna ya jelema kan geus jadi hampir jadi kebiasaan. Hampir jadi kebiasaan. Jadi moal bisa lepas dina hal tersebut. Komo ada pamarentah. Bari urang nasieun ku pamarentah. Tuh ari urang amar ma'ruf. Ayeuna mah saeutik-eutik mah dina pengajian nyentil ka pamarentah. Diborogor urang. Wah,
maka ada yang seperti itu. Sehingga urang teh rasa takut eta membuat urang teh ninggalkeun tugas kewajiban sebagai ulama amar ma'ruf nahi munkar. Sehingga amar ma'ruf nahi munkar ya ulama-ulama nu Allah diberi kegagahan, diberi keberanian. Seperti itu. Pemaina barang-barang subhat pantai jelas sobat sulit ya orang yang mendapatkan harta anu halal itu sulit. Orang sing sering yang doa ke Allah tadi antara Allahumma ij'al hasanatina hasanati man ahbabta Allahumma ij'al sayyi'atina sayyi'ati man ahbabta wala taj'al hasanatina hasanati man abghadta. Boga Gusti jadikeun kealusan abdi ieu kealusan jangan mencintai Gusti. Ulah ngajadikeun Gusti karena boga Gusti jadikeun gorengan kaula ieu kagorengan jalma nu dicintai ku Gusti. Jeung Gusti ulah ngajadikeun kealusan kami kealusan jalma nu dibenci ku Gusti. Cintai ku Allah mah insyaallah. Dosa urang bakal dihampura ku Allah. Maka dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Ya, itu bisa menodai dina. Jadi setiap dosa itu bisa menodai dina keadilan. Setiap dosa itu bisa menodai dina keadilan. Kamu terutama dina bidang ilmu hadis, ya. Dina bidang riwayat hadis itu benar-benar hati-hati, ya. Benar-benar hati-hati. Sebab al-tibar dikaitkan dina riwayat hadis adalah jujur dina ucapan. Jujur dina ucapan, jujur dina tingkah kelakuan. Ya. Itu kadang bisa diterima ucapan atau ucapan hadisna ti ahli bid'ah, salagi ahli bid'ah eta jujur dina ucapanana jeung teu ngajak kana bid'ah. Tetep bisa diterima. Sur para ruwat para rawi hadis dicurigai paham Syiah, paham Qadariyah, tapi kusabab manehana teu ngajak kana bid'ahna atau jujur dina ucapanana jeung jujur dina ucapan tetap masih diterima riwayatna. Ukur kan Ahmad bin Hanbal ajeuna pernah masa tren ka hiji ulama anu masyhur diriwayatil hadis, ulama masyhur meriwayatkan hadis. Ahmad bin Hanbal datang ke tempat tersebut, anjeunna teu langsung buru-buru datang masantren sowan hayang ngaji teu tataya geuna. Ieu jelema ieu bener teu, jujur teu. Nah, sampai akhirnya cek masyarakat oh iya jelema bener, ieu jelema jujur. Jelema bener, jelema jujur. Sampai takutnya jane meyakinkan Imam Ahmad bin Hanbal untuk belajar di eta jalma. Kuat keinginan Ahmad bin Hanbal untuk belajar di eta ulama. Barang pas datang eta ulama, ternyata ulama tersebut keluar, ulama tersebut nyampak ke ngaluarkeun imarna. Ke ngaluarkeun imarna kandangan. Itu imar teh daekeun kaluar di kamar, di kandangan. Itu si ulama tersebut naon nyumput keundeungan dina bajuna, keundeungan dina bajuna supaya disangka ku himar eta teh aya kadaharan. Aya sehingga himar nyangka bahwa eta si eta nu bogana teh rek mere kadaharan sampai keluar. Himar tersebut keluar tapi ternyata aya kadaharan. Terjadi Ahmad bin Hanbal ngaji. Ya cacak-cacak ka binatang wani ngabohong. Sok sieun wani ngabohong ka jelema. Sampai kaki itu di riwayat hadis Ahmad bin Hanbal, hati-hati Ahmad bin Hanbal. Kita riwayat tidak kitab ikodu nah berarti ya Allah ini jadi ikodu imam kayak mana berbahaya. Itu dari riwayat hadis luar biasa. Hati-hatilah para ulama gitu, makanya ya kelebihan para ulama umat Nabi Muhammad itu benar-benar menjaganya luar biasa. Ngajaga karena syariat Nabi Muhammad itu luar biasa.
insya Allah syariat Nabi Muhammad itu aman. Sebab para pemikulna, para periwayatna, para pembawana orang-orang anu jujur tur adil. Terus walau lam yuqbal illa qaulu mithlihi li izzi wujudihi wa batalatil ahkam ila azza wujuduhu wa batalatil ahkam wa syahadah. Walau lam yuqbal illa qaulu mithlihi. Nah, kalau seandainya tidak diterima terkecuali ucapan orang seperti itu tadi, la azza wujuduhu, maka otomatis bakal jarang wujudnya. So itu jarang wujudnya, langka wujudnya. Wa batalatil ahkam wa syahadah. Terus ketika jarang wujudnya bisa batal hukum, bisa batal sah jadi saksi. Sauna cenah. Soal karuksakan ieu geus menyeluruh di mana-mana. Setiap tempat, setiap desa, setiap lembur itu geus ka pokoknya, geus kahujanan ku karuksakan. Walaysa labsul harir wa simaul malahi walla bugin nanti wa mujalasatu ahli syurbi fi waqti syurbi wal khalwat bil ajnabiyah wa amsalu hadhihi sawair min hadzal qabil. Nah terus ayeuna masalah ngagunakeun baju sutra atau mendengarkan alat malahi, duduk bersama naon cenah ahli syurbi, tukang minum dina waktu minum atau khalwat jeung ajnabiyah jeung pemajikan batur wa amsal hadhihi sawair, dan umpama-umpama dosa-dosa dia seperti ningali karena perkara teu dimeunangkeun ku Allah Subhanahu wa taala, memusuhi orang muslim leuwih ti 3 poe tanpa udzur syara'. Nah, atawa tabahtul sombong, ilek laga dina leumpah, atau abas bis salat deui dina salat, atau ngabuka dan sebagainya, ngabuka aurat tanpa hajat dan sebagainya. Wa irsaluri bi hadratin nas, atau naon ngalepaskeun hitut di hareupeun manusia. Eta kan milaraan. Batur keur hitut, batur keur karupul, jebret we urangnya. Itu bangga madaratkeun teh. Leung basa nu pangaruh mah sangeusna. Itu maka dina kitab ye haram hitut hareupeun manusia itu. Ngarek mentari dona heula. Soalnya kan ida aya ida. Ida itu menyakiti. Ada itu menyakiti. Maka dina kitab ye tasydidul bunyan. Kumaha itu di masjid meunang teu istilah ulama ngaharamkeun anu ngamakruhkeun. Hitut di masjid ngahaja gitu maksudna. Aya hitut, aya ngahaja hitut. Lain itu naon ye kalepasan gitu nya. Ai kalepasan teh jadi masalah. Mun ngahaja bahaya. Mahalipun batur kumaha kebubar batur ulah. Eta teh kan hal-hal eta teh kan dosa-dosa leutik. Minad itu laisa min hadal qabil. Faila mithli hadal minhaj yang bagi faila mithli hadal minhaj, nah maka faila mithli hadal minhaj yang bagi ayyub doro fi qabuli syahadati wa radiha la ila al kabirah was saghirah. Nah maka karena umpama manhaj seperti inilah naon sayogya dipandang dina masalah ditarimana saksi jeung ditolakna jadi saksi. Jadi lain kembali karena eta teh dosa leutik atau dosa gede. Suma ahadus hadis saghir allati la turadu syahadatu biha law wa alaiha la athar fi rati syahadah. Nah terus dosa-dosa leutik anu disebutkan tadi anu teu mentak ditolak persaksian kusabab ngalakukeun dosa tersebut lawadhu alaiha, lamun memang dibiasakeun didawamkeun satu warna saja didawamkeun, maka kumaha la athar fi rati syahadah, maka itu bisa mempengaruhi dina persaksianana sehingga ditolak persaksianana. Kamari takhaba at-takhada al-ghibah, seperti jelema anu ngabiasakeun kana ngumpah. Dasarna teh ngumpat batur we. Di pengajian di mana seperti ngomongkeun batur dan sebagainya. Tapi kan dijadikan kebiasaan eta umpatan teh.
ya. Atau menghina, ya, merusak karena kehormatan orang lain itu jadi kebiasaan manehanana. Wa kadzalika mujalasatul fujar atau naon kumpul jeung orang-orang fujar jeung orang-orang anu rusak. Terus ana musodaqo yani berteman, bersahabat, dekat, berteman dekat dengan orang-orang anu fujar itu dibiasakan. Nah, maka itu kumaha? Itu bisa mempengaruhi dina persaksian. Nah, nu tadi namun ngalakukeun sakali teh mah teu mentak ditolak jadi saksina ku sabab dibiasakeun jadi ditolak jadi saksina. Itu bahaya makanannya. Ade ulah dibiasakeun. Makana wasghira takburu bil muwaghobah. Dosa leutik bisa jadi gede bil muwaghobati ku sabab dipayengkeun, dibiasakeun. Kama annal mubaha yasiru shaghiratan bil muwaghobah. Sebagaimana perkara anu mubah bisa jadi dosa leutik ku sabab dibiasakeun. Kalabi bisatranji seperti main catur. Wa taranum bil gona ala dawam, beda jeung Imam Ghazali nya. Wa taranum bil gona ala dawam atau taranum nya ngelagu dengan gona. Tapi gona kan ada lain gona anu berkaitan jeung madhullah, madhur rasul atau gona lalaguan anu bersifatna ilmiah gitu nya. Eta taranum bil gona ala dawam secara dibiasakan. Itu nya secara dibiasakan. Tanya bisa naon cenah? Itu bisa jadi dosa cek Imam Ghazali lamun memang dibiasakeun. Gitu. Kalau bisa terjadi di madzhab Syafi'i itu main catur hukumnya makruh. Di madzhab Syafi'i ngan lamun cara cek sejen mah haram hukumanana. Haram hukumanana. Nah, di kitab Fatawi An-Nawawi Fatawil Mansurahnya bahwa main catur itu haramun indah aksarir ulama. Jadi haram menurut fatwa para ulama, kebanyakan para ulama apabila main catur teh bisa melambatkan karena sholat. Ini bisa merotkeun karena sholat, tapi kan tinggalin sholat. Atau main catur itu menggunakan iwat. Menggunakan iwat duitan. Itu haram. Kan lamun cara teu aya teu mentak morotkeun kana salat, nah urang salat jalan. Terus teu aya naon, teu aya iwam. Nah, itu hukumna makruh cek Imam Syafi'i. Lamun cara cek dosa tetap haram bae. Atas. Dina kitab cek Imam Ibnu Imad Al-Aqfahsi. Ini mengingatkan bahwa lakbu bisatroji itu minar roda ilil mubah. Jadi diantara perkara mubah kan halus. Mal karwahati bari makruh. Dan lamun teu didawamkeun, lamun dibiasakeun mah jadi adat manehna setiap hari itu yasiru shaghiratan jadi dosa detik. Atau taranum bil gona, sami taranum bil gona gitu. Ngalagu, ngahaleang ya. Ngalagu gitu. Nah, tapi kan ada di luar naon, di luar nu bagus, bermanfaat seperti muji Allah, muji Rasul, ngalagu sihiran-sihiran anu bersifatna ilmiah itu. Eta tapi sawaktu-waktu lamun lizatil wasah lamun pikeun ngahilangkeun wasah dina hate rasa gelisah kejenuh lah curang mah itu lah bahasa jadi masalah sawaktu-waktu. Dalam cara dibiasa terus juga jadi adat yasir solih itu bisa jadi dosa. Jadi itu sampai kade syarat dina fatwa ulama itu lamun lalaguan anu teu muharik di syahwat teu ngagerakeun kana syahwat. Ngan lamun cara urang ngalagu jadi ngagerakeun kana syahwat dikarenakan dina siran-siran tersebut aya nyipatan-nyipatan sifatan-sifatan perempuan, awakna, badanna ya, itu bahaya. Bisa ngagerakeun kana syahwat eta bisa jadi haram. Gitu nya.
Jadi hari waktu mama makruh ngan lamun dibiasakeun jadi dosa. Maka geus catur kudu wudu. Catur kudu wudu. Pada bayan hukum sogoir wal kabair. Tadi penjelasan masalah hukum dosa detik, dosa kecil. Gitu ya. Wahai maturul bi syahada masalah ayat di irsalurih bi hadratin nas. Di antara perkara anu bisa ditolak, di antara dosa itu bisa ditolak persaksian ku eta dosa irsalurih bi hadratin nas. Jadi ngabebaskeun hitut di hadapan jelema. Gitu. Di mana kejadian mah tanpa memandang individu. Nu wau nu teu wau. Jebret. Eta irsal itu aya hitut, aya ngaleupaskeun. Jadi kalau itu kabebaskeun. Ieu teh aya batasan jeung sawae. Der we di mana wae oge. Setiap hayang rek hareupeun saha, teu paduli hareupeun saha, teu paduli deukeun saha, dikaluarkeun we. Eta teh bisa nolak jadi saksi. Makanya menjadi saksi urang komodina, saksi nikah dan sebagainya itu perlu hati-hati memang. Sebab para ulama itu jadi kesimpulannya, jadi dina masalah batasannya keadilan anu diperhitungkan dalam jadi saksi itu pertama secara kesimpulannya manehana ngajauhkeun dosa gede, ngajauhan dosa gede eta pokok. Terus nu kaduana teu ngabiasakeun migawe dosa detik. Teu ngabiasakeun migawe dosa detik maka boleh dijadikeun saksi. Bayanu kaifiyati tawassu'id darajat wa darokat fil akhirah alal hasanat wa sayyi'at fid dunya wallahu a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Layak apa ya? La yukhafu alaika an taltabisa turuku alaik wa innama yukhafu alaika min ghalabatil hawa alaik. La yukhafu tidak dikhawatirkan alaika ka anjeun antal alhamdulillah antal tak bisa la yukhafu alaika teu dikhawatirkan alaika ka anjeun antal tak bisa turuku alaika campuradukna jalan-jalan ka Allah alaika ka anjeun. Wa inna ma yukhafu alaika min ghalabatil hawa alaik. Tapi yang ditakutkan ka anjeun ieu ketika anjeun kalindih ku hawa nafsu. Ya kadinya ieu naon ieu bakolah musannif itu urang teu meunang mencacat kana toriko. Ya toriko ka Allah itu kan jelas wadihah laihah. Jadi thariqah ke Allah itu jalur Allah Subhanahu wa taala itu jelas. Ya, jelas. Maka ketingali naon materina dina eta thariqah. Urang ulah waka mencacat, ulah waka mengingkari karena thariqah salah urang